Ayo kan mana? Mam can. Terus Si saha? Ibu. Mam naon? Masih kuning. Ibaknya, malingnya, intinya. Nah. Maling seger. Nya. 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 Auda, Aiki, Alka, Ampus, Ariba. Pangandaran teh. Nya, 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 nya. Ranca Buaya Pangandaran. Jauh kan Auda. Cek engke mun uisan. Eh, gua meni wieu atuh aduh hatur nuhun ieu mah. Dibantu. Naon? Naon teh? Ibu nuhun, Ibu. Madeng dangukeun Auda. Boga bogo teh. Cacai heula. Terus kasih beberes di bumi mah adeng di dieu. Tong langsung kana wayang. Beberes heula ngarenakeun. Beberes heula dangukeun Auda. Beberes heula mah adeng teh. Sasapu. Nya. Tepasna bersih. Masang Ari tempat nu bersih teh mah adeng pangaruhna agung kana emutan mah adeng kana emutan urang langkung enak. Oh gitu naon. Langkung nyaman kana emutan teh moal sumpek. Terus nya pami tempatna bersih mah naon teh jeung pagar enak kana emutan urang lagi. Oh gitu. Awak urang bersih, tempat urang bersih, langkung fresh, langkung seger, emutan mah adeng teh. Itu mata kedah rajin bebersih. Bener. Bebersih badan, awak, bebersih tempat. Nya. Nya. Udah gitu. Empot-empotan. Hah? Empot-empotan ini. Aiki, aiki lelas kak. Nya aiki Azka sok bersih sekali lagi. Rajin, Nah. nah bersihnya kemudian lagi. Nah ini kira situ, dangukeun Auda. Kedah rajin beberes, Bersih. Bersih, ibak, sapu. Nya. Tinggal udah, lamun tinggal udah tinggal apa adeng. Mun ieu teu bersih ke, karujit. Moal raoseun mah adeng cuci lagi. Kan teu boga bumi mah adeng. Pan di enak. Ieu kan bumi mah adeng ieu. Kantun masakeun panto, tos janten. Ya. Nya, nya, nya. Ke diajar beberes jeung Auda nya. Nya. Nya, siap. Sapuan. Ngautan dangukeun mah adeng, ngautan kamar mah adeng sapuan. Kan kamar Auda Aiki ya Azka Angkus mah. Ke ku Auda diberesihanana. Mah adeng Nah. Bersihan sapukeun, tepasna sapukeun. Empel kumaha adeng teh. Oh, bisa gitu. Mana biasa teh? Biasa. Aduh, pinter mana. Oh, Kita langsung ke Abah. Kami mana Tahu pernah bersih. ada. Hah? Ketemu bos. Di kamar mah adeng. Sana kan. Oh, beak. Jun. Jun. Tadi kamarna aya rokok mah adeng. Jajan bisa. Bisa teh oji. Oh, Wayangna tong pabalatak. ente ada ente. Iya, iya. Ah, Sini aja. Sakumaha deui? Ya. Tuh, sini udah. Jadi aya duit teh Tuh, itu. siot kene mah adeng. Itu duit aya di lo ada. Ini kan eta. Kan eta. Ai jadi aya. Jadi pesakan atuh bisi. Cerak Yun di mana? Pesakan simpen nah pesak di mana? Mata keteranya. Ih, udah beres. Yuk, kalau udah beresan, gua udah beresan. Eh, ae. Rambut. Nama eh. Ngebut lah, pasti kan tuh orang mesen, orang mesen. Ada. Orang mesen ada. Sama. Iya. Heeh. Tadi. Eh. Kadang ada ngambek, kadang. Itu. Ya. Misalkan Kepan bae di taplan lukisan-lukisan, lukisan Mang Adeng. Lukisan Auda, lukisan Aiki. Kemana pekerjaan ini? Sa, lah, Pekerjaan. Acan ka dieu. Iya, ya, kieu. Nya kaget. 8.30. Siang wae pada mana apa? Mata lami beres. Mana bisa? Ya. Ini belah. Satu kita. Bisa. Apa Bali adanya? Gue semua. Mama. Biasa sih. Biasa. Ada abri, ada ya. Ente nuju nambut lah mandang. Mandang, mandang, iya mandang. Nambut. Engke mana orang meser. Kayak dia udah meser na. Jangan naon. Ini main yoyo, main yoyo. Lain yoyo. Naon? Kita. Senam. Lain. Gangsing. Eh, itu gituan. Heeh, gangsing. Naon artinya? Emang dikenyang. Eh? Dikenyang. Eh? Muter. Muter. Gangsing. Aneh. Jengke ah, jengke. Engke. Ini di mana, mana? Lagi masak ada. Mana biasa masak gitu. Ente gitu. Ujun. Ujun bagian nih ujun. Nah, mana tuh galak wae. Kacamata euy. Enteng dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu mana teh jeung guru? Iya. Yo guru. Mina ini program-program aya bagi bisa albayangna. Amin. Bade bade ngajar naon marang teh? Wayang golek pertama. Oh, pelajaran seni. Seni dan budaya. Pinameren sendi sendi Sendi. Sendi naon? Sendi-sendi kehidupan. Sendi-sendi ekonomi. Sendi sendi. Iya. Kawaga masyarakat. Lain ka murid-murid. Murid. Oda betul. Oh. Oda Yuda ini. Oh, murid SMK marang teh ngajar SMK. Guru SMK marang teh. Meureun dijadinya odanya. Meureun Oda Yudi alutna bisa jadi Oda Yudi. Itu dah. Luka tuh. Tapi Oda Oda Yuda ini alusan bisa wayang. Wayang golek. Iya, tak. Tuh. Ada. Oh iya ya. Aduh aya. Hidup hidup. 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 Alusan. Oh, ngejar naon mana tuh? Wajiban naon? Kapal tebang. Kapal terbang. Tebang duit. Duit. Tebang pertama pertama. Aduh. Kerepukan. Nah, kerepukan deui ah. Kerepukan teu beres beneran. Mana kacamata beda kacamata. Allah. Sok sok kan. Auzubillahi. Bismillah. Amin. Amin. Oh, bacakan apa dia? Ayo. Entong tong maca Al-Fatihah. Diu kada. Ah, guru cingekeng gitu. Eh, Pak Guru beda modal. Ayah sedayana. Program-program naon tadi teh? Eh, tadi program naon tadi teh? Program penyuluhan. Ini duit. Ada pihak dah. Ah, nah guru teh. Ini can ge bayaran tadi gaji. Kieu dah honor mah bali rapel. Malah programna. Nomina wayang golek. Ngecrok kabeh ieu we. Saalu teh wayang wayang golek mina. Pak Guru, Oi, bade ngajarkeun naon Pak Guru teh? Wayang. Oh, Kesenian. Kesenian, senian budaya gitu. Jabada wayang. Ah, yang matematik heula. Apa Pak Guru matematik? Di mana? Anu 2 tambah 2. Eta taros murid-muridna tuh. 25. Pinter. Bagus, bagus. Murid heula tanya. Murid taros murid, ajarkeun muridna. Mina mina. Poker aya program ngan aya program matasi. Dijadina. Urang Siapa aya? Ela kan. Ela mecos. Bulan heula. Panjang. Sok. Mina mina alusan. Ini perjuangan. Allah. Ah, dari mana?